Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala al-awlada amanatan lil walidain. Wassalawatullahi wassalamuhu ala sayyidi saqalain sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dhuhrina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jaddil hasani wal husain wa ala alihi wa ashabihi sa'adatid darain. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna burda bi'sati intidamu ahwalil khalqi lil ma'ashi wal ma'adi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim wa atubu ilaihi. Amma ba'da. Ashabul fadail wal fawadil, para alim, para ulama, para kiai, para ajengan, para masyayikh, guru-guru sim kuring sadaya anu tetiasa disebatkan satu persatu, anu insyaallah pengirangan rasa hormat kamarandena urang doakeun guru urang sadaya panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintahan, Bapak Kepala Desa yang saya hormati, pengatur waktu, penata acara yang saya hormati pula, wabil khusus kepada Bapak Sahibal Hajat, Bapak Tamjid beserta keluarga yang saya hormati, lebih-lebih kepada Ananda yang dihitankan, Ananda Muhammad Agis Al-Ghifari yang saya cintai dan yang saya banggakan, dan yang sekaligus kita doakan bersama. Mudah-mudahan Ananda Muhammad Agis Al-Ghifari dijadikan oleh Allah putra yang soleh, taat kepada Allah dan Rasulnya, berbakti kepada ibu bapaknya, dan suatu saat bermanfaat di tengah-tengah masyarakatnya. Suril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Marilah kita bersama-sama panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat bersama alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada haribaan alam baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan lantunan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam khusus kangge nu dihitan sehingga menjadikan wasilah Allah mencetak anak yang soleh, karena tidak ada manusia yang bisa ibadah kalau tidak lantaran cinta kepada Nabi-Nya. Gara-gara cinta kepada Nabi, Allah menciptakan manusia menjadikan wali Allah. Dengan cinta kepada Nabi, Allah ciptakan manusia yang soleh. Dengan gara-gara cinta kepada baginda Nabi, Allah ciptakan manusia menjadikan ahli ibadah. Jadi ada sangkutan. Mudah-mudahan dengan barokah salawat yang kita baca bersama barusan, semuanya kita yang hadir atau yang mendengarkan suara ini, mudah-mudahan dijadikan oleh Allah manusia yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena saya baca riwayat dalam kitab Duratun Nasihin, ada 4 malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Ini 4 malaikat datang ke baginda Nabi. Kata malaikat Jibril, ya Rasulullah, barang siapa yang membaca solawat 10 kali, maka nanti di akhirat saya yang akan menuntun di jembatan Siratal Mustaqim langsung masuk surga Allah Subhanahu wa taala. 1. Yang kedua, kata malaikat Mikail, ya Rasulullah, barang siapa yang membaca solawat 10 kali, maka nanti aku yang langsung memberikan minuman telaga kausarnya Nabi, langsung diminumkan kepada yang membaca solawat. Yang ketiga, kata malaikat Israfil, ya Rasulullah, barang siapa yang membaca solawat 10 kali, maka aku akan sujud di hadapan Allah. Tidak akan pernah aku angkat dari sujudku kecuali yang membaca solawat 10 kali, semua dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata malaikat Ijrail, paham ya malaikat Ijrail? Pagaweanana tukang naon?
upan apa intinya hok sieun ya. Malaikat Ijroil pencabut nyawa. Kata malaikat Ijroil, ya Rasulullah, barang siapa yang membaca solawat 10 kali, maka nanti aku cabut nyawanya kayak seperti dicabutnya nyawa para anbiya, para mursalin. Amin ya robbal. Nembe karena sebarang kali nembe 2 kali. Lamun 10 berarti ditambah sebarang kali deh 8 kali. Siap? Aduh rada kendor ngajawab lah. Lamun siap ditambah 8 kali deui, insyaallah nu opat tadi kata malaikat opat bakal tercangkum, akan didapatkan kita pulang masing-masing. Siap ya? Bismillahirrahmanirrahim. Shallu ala Nabi Muhammad. Kita lagamnya ganti, jangan yang tadi barangkali kasuwean ya. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sareng-sareng salatullah salamullah Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah karek genep ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah karek salapan ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah Rasulillah ala Yasin Habibillah. Sudah sempurna 10. Mudah-mudahan kata malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ijroil semuanya terpenuhi untuk kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah. Tadi kita sudah didoakan Ananda Muhammad Agis Al-Ghifari, didoakan oleh semua yang hadir supaya jadi anak yang soleh. Tapi tidak cukup dengan doa Bapak Tamjid, tidak cukup dengan khitanan, ada proses yang harus dilaksanakan setelah dikhitan. Sebagaimana ada tuntunan yang sangat praktis daripada baginda Nabi Muhammad SAW, di antaranya adalah ayyuh sinasmah. Pertama, beri nama yang baik. Ini namanya sudah bagus. Dikala sudah ada Muhammad di depan sudah. Kata penjelasan, la yaduru fi baitin isma Muhammadin au ismain au salasah. Tidak ada buruknya dalam satu rumah ada nama Muhammad 1, 2, 3. Putranya laki-laki Muhammad semua, tidak masalah. Itu baik. Karena nanti di yaumil akhir
Dikala baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh Sang Maha Kuasa, "Ya Muhammad," semua yang nama Muhammad berdiri semua, terbawa oleh nama nabinya. Makanya ada sebagian ulama dikala dalam satu rumah punya anak 7, lalaki kabeh ewengaran Muhammad hiji-hiji acan, itu dina imah kurang barokah. Sebagian ulama menjelaskan. Ima datang ke kiai punten abdi tos gaduh putra pertama nembe nyuhun ke nami lalaki apa awewe lalaki geus atuh Ahmad bi Ahmad mah Pak RT cenah gitu. Ieu padahal nama yang terbaik. Nabi Muhammad itu di dunia terkenalnya namanya Muhammad, di alam langit namanya Ahmad, di alam aras namanya Mikdad. Jadi nama-nama Nabi itu banyak. Makanya dengan proses anak yang soleh, pertama berikan nama yang baik. Yang kedua, wa ayyut'imahu minal halal, berikan makanan yang halal. Berarti Kang Tamyin mulai dari usaha sudah harus ada proses secara agama. Usaha apa saja yang penting halal, tapi dalam proses usahanya harus usaha seperti yang diperintahkan oleh agama. Apa yang diperintahkan? Jangan berani meninggalkan sholat 5 waktu. Sekarang usaha puntang panting untuk menafkahi keluarga, istri dan anak, tapi dina usahana geus ninggalkeun karena perintah Allah. Ini jadi sabab, ini jadi sabab. Makanan yang diberikan kepada anak masuk kepada saripati indungna, saripati bapana, jadi naon, jadi air sperma masuk kepada ibunya. Air sperma dengan air sperma makanannya yang kurang jelas pasti akan menimbulkan bukan putra yang soleh tapi putra yang salah. Makanya makanan itu adalah pola pertama. Dikala makanannya halal, insya Allah ngajurung lagi karena kesayangan, ngajurungna karena ibadah. Bahkan dicontohkan dengan makanan halal, Allah ciptakan anaknya menjadikan anak yang didekatkan kepada Allah dan Rasulnya. Kita buka sejarah dulu di negara Irak ya, negara Irak kapunggur mah presidennya Saddam Hussein ya. Jadi di negara Irak ada satu pemuda namanya Idris. Sahaja nih Idris. Pemuda Idris ini adalah satu anak ibu janda tua karena abahnya sudah meninggal dunia. Diurus ku ibuna gede, cak Idris nyarios ka ibuna, "Bu, abdi teh hayang cara batur mangkat mondok ka pesantren." Cak ibuna nyarios, "Asep boro-boro masantrenkeun Asep, kapan teu gaduh artos." Cak pemuda Idris, "Bu, wios abi mah teu nyandak bekal oge, nu penting doa dari ibu." Akhirnya diizinan secara berat hati oleh ibunya, pemuda Idris ini berangkat kemana? Ke pondok pesantren halayak rencangan nusanesna. Akhirnya jalan kaki naik gunung gurun pasir yang begitu tandus sampai berjalan siang malam tah dina keur peuting istirahat di tengah jalan. Kebetulan di depannya ada danau mandi urang mah Cigede. Pas istirahat ngerebahkeun badana, pas kodeng dari kejauhan suara adzan subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Idris gugah, langsung gugah nyandak wudu pinggir cai gede menaina di urang. Pas keur wudu di cai gede di pinggir gitu tah, karena leungeun tidak poek peuting sih di perjalanan, karena leungeun bunder bari hangat.
kira-kira lamun di Cigede urang isuk-isuk subuh-subuh wudu pas kana leungeun bunder haneut naon tah ulah kadinya eta nu bunder dicekel ku Idris langsung dibawa ka luhur pas lengse salat subuh ditingali bunder si horeng teh apel maklum ti bumi siang kapetingkeun teu nyandak bekal naon-naon lapar di dahar sanggeus di dahar ieu buah apel Idris berpikir ieu buah apel palit di Cigede teu puguh nu saha-sahana di dahar ku urang sedengkeun cak guru lamun jelmi ngadahar barang haram sahuafan salatna 40 poe teu ditarima ku Gusti Allah otakna lemah teu jalan selama 40 poe Idris berpikir geus rengse salat subuh tas ngadahar apel langsung mapai-mapai Cigede di mana aya apel palit pasti aya tangkalna langsung dipapai ka girang pas kebetulan aya luhureun cai tanggal apel leubeung moal ti mana pasti tina eta pasti kejauhan geus rada ramyang di urang jam 7 biji leponon poe pas kebetulan aya jelemi keur angon embe tumaros pemuda Idris punten Kang ari itu tangkal apel anu saha cak tukang angon eta tangkal apel nu eta mah nu gaduhna Pak Kiai bumina palih tonggo nu saha cenah nu Pak Kiai bumina palih tonggo Idris langsung gewat-gewat neangan imahna Pak Kiai anu gaduh apel pas nepi ka tonggo ka ditu aya bumi, aya majlis, aya masjid akhirna lebet ketuk pintu Assalamualaikum Assalamualaikum nah kakare hudang kiai ini meureun kieu sare akhirna dibuka pintu cak kiai mangga lebet beranggeus lebet calik kuku ditaros aya nonjang ka dieu punten Pak Kiai abdi teh nami Idris di kampung anu bade mondok pesantren tapi mapah sadinten sawengi abdi istirahat di jalan pas pinggir kali abdi subuh-subuh wudu pas keur wudu aya nu nyandet tina panangan abdi bunder si urang teh apel abdi lesu akhirna ku abdi dituang abdi geus rengse tuang ingat ieu apel sama ke dituang sedengkeun lamun nuang barang anu teu puguh haramnya tanah 40 dinten salat ditampi otak lemah saurna eta tanggal apel nu paki abdi rek mentah halal dina waktos ayeuna kiaina seri gitu Jang Idris mohon hayang halal hoyo wayahna maneh lamun hayang halal kudu angon kebo selama 7 tahun di dia kumaha jawaban Idris siap Pak Kiai akhirna angon kebo na Kiai selama 7 tahun geus rengse 7 tahun angon kebo na Kiai pas hari terakhir Idris itu cerdas otaknya hari terakhir ya ayeuna poe ayeuna berarti aing lulus berarti aing geus halal naon di dahar dina beuteung kapungkur nyaeta apel teh akhirna geus rengse dinten eta magrib langsung ketuk pintu ka Kiai Assalamualaikum Waalaikumsalam pemuda ini semangga lebet kumadris sanes Pak Kiai abdi ayeuna geus jumpon 7 tahun teres cerita maka lagi ceken 7 tahun terus
berarti abdi geus selesai aya hiji di Idris. Geus 7 tahun aya hiji di Idris. Naon? Wayahna maneh rek dikawinkeun ku Pak Kiai ka hiji awewe nu eueuh mataan, nu eueuh ceelian, nu eueuh irungan, nu eueuh leungeunnan, nu eueuh sukuan. Cak Idris aing kawin kana bonteng berarti mah. Cak Idris demi halalna apel anu tadi teh sudah siap Pak Kiai. Akhirna langsung diakadkeun ku Kiai. Ankah tuka wajawaztuka uki langsung Idris langsung secara mobil tu nikah wa tajwiyah selesai sudah. Saur Kiai Idris pamajikan maneh tuh kamarna nomor 5 tah ieu kuncina da baheula mah nikahkeun teh langsung wali langsung calon pengantin laki istri nama henteu dihadapkeun gitu ya. Beda jeung ayeuna mah pan dibariskeun ya. Dibawa ke masjid. Geus reng sakitu kunci diterima langsung Idris nyamperkeun kamar pintu nomor 5. Pas diasupkeun kunci dibuka seret saeutik. Pintu digebretkeun deui tutupkeun deui salah masuk aing ieu berarti. Cak Idris lapor ke Kiai salah pintu berarti kumaha kitu ningali awewe dikagulis ieu mah panu abdi mah eueuh mataan eueuh ceelian eueuh irungan eueuh pananganan eueuh sukuan eta mah sempurna lain kitu Idris maksudna eta teh putri Pak Kiai diseprak dilahirkeun sampai ayeuna matana can pernah ningali kana maksiat sakali-kali aja. Ceulina diseprak dilahirkeun sampai kiwari teu acan pernah ngadengikeun naon nu diharamkeun ku agama. Irungna seteprak lahir sampai kiwari teu acan pernah ngambe kanu diharamkeun ku agama. Panangana seprak dilahirkan sampai dinten ayeuna teu acan pernah nyekel kanu diharamkeun ku agama. Bahkan sampeana diseprak lahir sampai dugi ka ayeuna teu acan pangke ngalangkahkeun kana perkara anu dilarang ku agama. Eta teh bener dis pamajikan maneh Cak Idris. Alhamdulillah 7 tahun angun kebo aing boga pamajikan geulis bari anak kiai. Akhirnya masuk kamar, maklum di dalam kamar ada manusia beda jenis laki-laki dan perempuan. Akhirnya paadu sanggeus paadu natijahna adalah ngagaduhan putra. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 8 bulan, 10 bulan, 11 bulan, 12 bulan can lahir bae. Ditambah deui 14 bulan terus sampai 2 tahun can lahir bae. Tambah di setahun 3 tahun can lahir bae. Tambah di setahun 4 tahun kakarek lahir. Maka dina ilmu fikih dijelaskan saeutik-eutikna zaman hamil 6 bulan, galib-galibna 8 bulan, lolobana 4 tahun. Idris istrinya mengandung bayinya 4 tahun, lahir kemudian anak laki-laki diberi nama Muhammad. Diberi apa? Nama Muhammad. Makanya jelas dalam kitab qala Muhammad bin Idris. Siapa itu? Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Pantes anakna jadi ulama besar sebab bapana ge ngadahar apel hiji ditobatana ku angon kebo 7 tahun. Urang biak gawegan samanggar nu batur sabaraha tahun urang angon kebona. Acan kapikir kadinya. Maka jelas berarti makanan halal itu sangat berpengaruh kepada anak-anak kita. Jadi lamun urang boga anak rewel
bandel ngalawan ulah temenan teuing bisik nu dipasihkeun daharna ku urang rada-rada henteu bener. Sepintas ada kalimat Imam Ghazali menjelaskan ini tentang kebandelan anak ya. Barangkali ada waktu-waktu yang tidak boleh untuk memproduksi anak, kata Imam Ghazali. Satu, qoblal maghrib wa ba'dahu, temenang nyieun anak memeh maghrib atau saentas maghrib, sebab eta waktuna waktu anu pendek karena ibadah sholat. Kedua, qobla subhi wa ba'dahu, temenang nyieun anak ieu dijadikan anak ya, cak Imam Ghazali memeh sholat subuh atau sabada sholat subuh. Nah gitu, sebab engke sok nimbulkeun anakna rewel teu beunang diatur. Itu Imam Ghazali menjelaskan seperti itu. Yang ketiga, malam takbir itu dilarang, kata Imam Ghazali, tidak boleh. Jadi ada natijahnya bersangkutan dengan itu. Jadi proses anak soleh yang kedua, berikanlah makanan yang halal. Yang ketiga, wa adzabahu, berikanlah tata krama yang baik, akhlak yang baik. Sehingga tadi saya bacakan hadisnya bahwa inna ghurda bi isyati intidamu ahwal khalqi lil ma'asi wal ma'adi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus ke bumi ini untuk menyusun akhlak manusia supaya baik dan supaya selamat dunia, selamat di akhirat. Makanya tidak ada contoh yang paling terbaik adalah contoh yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi apapun bentuknya, anu sae mutalaqan anjalil wujud, itu sadayana cumantel ka Kanjeng Nabi. Maka ayeuna ieu bulan Maulid ya, bulan sholawat, perbanyak sholawatnya, disangkutkan dalam kehidupan orang. Nu usaha supaya barokah usahana, lobakeun sholawatna. Tani supaya sae tanina, lobakeun sholawatna. Naon sababna? Baginda Nabi Muhammad SAW adalah sentral keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi kaula nyarios ti payun, modal cinta ka Kanjeng Nabi, Allah menciptakan manusia menjadikan wali Allah. Mual aya wali lamun teu cinta ka Kanjeng Nabi. Ladang cinta ka Kanjeng Nabi, Allah menciptakan wali-wali Allah. Ladang cinta ka Kanjeng Nabi, Allah ciptakan manusia jadi soleh. Jadi ada sangkutan. Makanya saur guru kaula, aku jalankan kamu di jalan solawat, sehingga kaula di pesantren menjalankan murid-murid kaula di jalan solawat. Insya Allah pasti solawat mah diterima. Penjelasan bahwa sadayana zikir, sadayana istighfar, sadayana itu henteu tepat diterimana, tapi solawat itu pasti diterimana. Reker cicing, reker ngalamun, bahkan tepaham karena artinya solawat diterima ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah bacaan-bacaan khusus. Jadi siapa yang bersangkutan dengan baginda Nabi lewat sholawat, insya Allah hidupnya akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah dalam hadis qudsi, man ahabbaka faqad ahabbani wa man dakaroka faqad dakaroni.
Muhammad, barang siapa yang mencintaimu sama dengan mencintaiku. Barang siapa yang menceritakanmu Muhammad sama dengan menceritakanku. Barang siapa yang eling ka Kanjeng Nabi lewat sholawat sami sareng eling ka Gusti Allah. Mudah-mudahan urang kabehan di dalamnya termasuk pecinta sholawat ka Kanjeng Nabi, sehingga urang kabehan diselamatkan di dunia dugi ke akhirat barokah syafaatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin tikang haji biasa panjang lebar ya, paham oge Kang Mahmudin tos di Tegal ya, nembe dongkap nembe pisan bari hujanan ya Kang Mahmudin. Jadi rada kurang pas kami lungi teuing, insyaallah intina mah tadi tos didoakeun nu kebaehan bahwa mudah-mudahan ananda yang hitan dijadikan oleh Allah anak yang soleh. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan, wabil khusus kepada Sayyidul Hajat Bapak Tamjid ya. Maaf Kang Haji, ngajinya sebentar memang seperti ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.